atepang nampe ayeuna akan geget mika cinta akan kebel nyorangan taya nu nyarengan akan kerneangan nu anyaran pepagatan barengan Kang
sadar tuh benar di silat papas tema gusti yang edi la kabe pasti tumi batiriman nusa tunggu laya tiriman nusa tunggu liwati kudrat pangeran liwati ma kudrat pangunan utama parigawe kusarere ageningan betang raya babalangan sing horeng trajak nafsu ngarimunan kana batin majang ayo nama ngaruksa tungkul kupati gumelari watesanan bogapa tokan lalakon hirup dharma bawayangan ulang ukur beda jalan bari nganti-nganti dawuh mungkaswe masih ngareling kana jalan kasayan geranya eis di dunia kadar ngumara ngumara daya balik ngageni mata wajib dikiwari urang singa taulah catur tanpa bukun samper nu bakal nyorang utih lah bakal lengit anu anyar baris tatang geuning amang da baris malati anggo palang
bela ulah kapala. Mun karunya ka diri abdi geuning. Ayeuna mah ka diri abdi. Tibatan mah jungjuna Akang anteuing
Ganti eta mah
layungan. Akang gegening bajingan, tiraha akang neangan. Eta mah ukur alesan, akang ngelingan ulah kalewihan. Sinya akadiri hariwang. Atuh hariwang kunaon, eis tong rayungan. Abdi mah perlu ku uang, rayungan mah ngadukeun. Eta mah kumaha abdi, kahayang ulah kitu. Teh salah, jangan abdi nu penting genah. Eis istri rayungan, akang gegening bajingan. Tiraha akang neangan, eta mah ukur alesan. Akang sajati abdi ngerti jangan sendiri leuwih hati-hati abdi jaga gengsi. Hariwang geus, atuh hariwang kunaon, eis tong rayungan. Abdi mah perlu ku uang, rayungan mah ngadukeun. Eta mah kumaha abdi, kahayang ulah kitu. Ganti-ganti eta mah kahayang abdi, pun kitu eis teh salah. Jang abdi nu penting genah, eis istri rayungan. Akang gegening bajingan, tiraha akang neangan. Hati-hati.
entong rayungan. Abdi mah perlu uang, rayungan mah ngadukeun. Eta mah kumaha abdi, kahayang ulah kitu. Anu penting atang ku sisa tengtaingan anak dengun nyanyi nyeri diri junan hari yanun abang kena nuka wese ras-ras sanana aduh pinu kutu junan hati tunggara pino kukat beri hati abdi panutan teh raruwet tunggal poe jadi raruwet taya gesang dina taun muka tukang sagala ge tewalene empongan jauh tina sawangan antawale
Aduh.
sok garagaten. Duh gening kangen abdi nyareureun. Kapan eis anu akan kiat ini sok uis mangga wetu ah sok atuh ku uis buka Bapak we saya nama ah banyak ku akan Bapak ga biasana ge sok ku uis buka tuh lah akang mah nya isi nama naon lamun dibuka ku akan akang mah buka tuh nya nenten we nya alah geuning uis kalaresannya kumplit sanguna bodas sama ayah lalabna naon geuning orang tuang ah akan jong-jong paduan sisi cai yang abdi ge sami bae moal aya ngarintangan bararuni tangkan abdi jongjon bari mayoran bari urang sasonoan palik dieu kalikna tong teuteui pan ieu ge teh sakot kang akang mah geuning bangor hati-hati siun nanti mampang akan hoyo kakis teh ngegel etakna aduh pang tengkarik teui abisanes cocokan tinggal masuk geregetin duh gening akang abdi nyareri kapan geuis anu akang bodas rencangna aya samelalapna kumpitna teh sedep akang teh ieu teh geranya dangukeunnya akang jongjon paduaan jeung eus teh sisik cai jang abdi ge sami bae moal aya nu ngarintangan Bararuni eus da puguh tatakalan abdi jongjon bari mayoran bari urang sasonoan palih dieu eus calikna tong tebi akang mah gening bangor, tubuh
berat kaya sulur nepangan panutan tawis sumorea ngalangkang jajab kamela surat ayat alang diwung patrosna hariri asih tetapi tinabu paya Jabu mela, sati.
Pak.